Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad adada ni'amillahi wa ifdhalih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Shadaqallahul azim, wallahu a'lam bimuradih. Pengatur waktu penata acara nu kusim kuring dihormat wabil khusus segenap para panitia penyelenggara peringatan tahun Islam 1442 Hijriah, sekaligus mensyukuri nikmat kemerdekaan yang ke-75. Alhamdulillah kalawan izin Allah hakikatna wasilah sababiyah aya pengorbanan para panitia berikut masyarakat. Nu korban ku hartana, nu korban ku tanagana, nu korban ku pikiranana, bahkan cenah aya nu teu mikir-mikir. Kabeh mikirkeun alhamdulillah. Teu nyumbang duit ke tanaga, teu nyumbang tanaga dina waktuna bisa hadir. Alhamdulillah. Mudah-mudahan pengorbanan urang baik harta, tenaga, pikiran sing jadi tabungan amal soleh. Wabil khusus Qari internasional Kiai Haji Salman Amrullah anu geus 3 peuting teu balik-balik, mapayan jampang mayana 3 peuting kuring 4 peuting moal eleh ku Salman. Peuting tadi beda desa beda lemur di Sagaranten, kuring di Ceru Gembar, manehna di lemur sawah Sagaranten, ngendong di Sagaranten, kuring ngendong di Sagaranten, teh eleh hai. Alhamdulillah geus ateul ya awak ya. 4 poe teu balik-balik, pamajikan ngaWA terus nyieun status ateul. Ku aing dijawab, ateul neng, ateul, garo ku sia. Kira kau aing ti Jampang jauh-jauh ngagaro saha. Salman ge geus riweuh ieu teh. 3 poe bah teu balik-balik, aing 4 poe. Aing narik balik moal. Salman ka mana? Ngendong we di Jampang, isukan ka Serang. Bah ka mana? Aing moal balik. Sebab isukan di Nagrak Cibadak. Ngerek ngendong di mana? Di Cibadak bae di Parungkudang kadeuketan ka Nagrak. Naon randa? Anu kenceng bae. Tapi kuring geus janji ka pamajikan moal bebeja. Sieun. Aing dicakar. Sia. Sia ge can laku. Nyebutkeun lain ajengan cat teu nyandung mah, ai sia nu ngomongna teu laku-laku acan. Jabat tareh kiamat ayeuna sia. Insyaallah balik teh dia laku. Kacau. Ngaji heula santri nu bener sia. Ulah wa kamikiran bikang ulah. Ngaji sing bener. Naon sababna ente jadi santri, dipandang sebelah mata, dihina, diledek urang cacing di pesantren jadi santri. Lamun anjeun istiqomah he santri dengekeun dina hiji waktu Indonesia bakal ngabutuhkeun santri. Takbir. Sallu ala Nabi Muhammad.
Ayeuna urang di pasantren dihina, diledek, dipandang sebelah mata, lamun urang istiqomah cicing di pasantren, maaf. Dina hiji waktu Indonesia bakal ngabutuhkeun santri. Naon sababna? Tinggal jelema bararodo engke, tinggal jelema bararodo saksian. Mulai hanyakal tina kabodohan ibadah. Hayang salat teh nyo ilmuna, hayang ngaji Quran teh nyo ilmuna, hayang wudu teh nyo ilmuna. Mulai sadar hayang belajar ibadah, datang ka ulama sepuh geus raya, kiai sepuh geus raya, rek menta ilmu ibadah kasaha eta jelema bodoh. Pasti ka santri ayeuna mungke bakal jadi ulama. Subhanul yaum rijalul ghad. Lamun ieu kalimat dihartikeun, santri hari ini adalah ulama-ulama di masa yang akan datang. Takbir. Kan syarat istiqomah di pesantren ulah dibarengan ku kedul, ulah dibarengan ku maksiat. Lamun hayang ngapak ilmu, ieu mah sia mah da canan naon geus al kalamu hobar mubtada sia. Gaji cantimu geus menang randa. Aya santri kitu aya. Cekek deket kokol. Subhanallah, mada sing goreng reug-reug lamun ka Banten, ka Jampang nu hadir mayoritas pasti loba santri. Tenang hate. Lamun aparat eureun loba gantina, Kang Ramdan eureun loba calon-calonna, Polsek Polres geus nyalonkeun persiapan, Lurah eureun loba gantina, Bupati eureun geus ngabring ka areana. Foto-fotona geus sinjerblag di leuweung. Aing nepi ka mikeun di leuweung aing milih sia kitu. Monyet memilih nomorna. Bener salila aing perjalanan can pernah ngeuleuh sugan aya foto inilah calon imam eueuh. Bener teh? Kok mau calon artis mah jutaan ngabring. Tapi calon ulama, calon kiai susah neanganana. Naon sababna? Percetakan calon ulama nu ngaranna pasantren ayeuna geus mulai kurang peminat-peminatna. Atuh da teh hirup moal kadarieu sia santri cicing bae. Makanya ibu bapak untung bagja boga anak masih kena betah di pesantren. Itulah mutiara termahal yang masih tersimpan. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Doakeun Ki Salman Amrullah sing dipanjangkeun umurna. Mudah-mudahan anjeunna sing disehatkeun terus sabab dibutuhkeun ku umat. Boga di Jampang, di dieu Cidahu atau di kampungan itu. Cimaja mudah-mudahan sing loba pengganti-pengganti kori internasional. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Hayang ibu boga anak seperti suara anak Ki Salman tadi hayang teh. Pasantren kan teh. Ngimpi siapa? Hayang boga budak bisa ngaji di pasantren kan teh, dididik teh ku kolotna. Hayang bisa ngaji hayang dididik teh ngimpi. Sarua jeung jelema melak lamun. Kenaon cek melak lamun dina naon dina sugan buahna nya mudah-mudahan dipupuk make meureun hasilna nya barangkali Allah pasantrenkeun eta bisa ngadidikna anterkeun ka ulama ka kiai. Jampang itu kota pesantren disayang nyaho. Alhamdulillah loba kori-kori nasional muncul di Jampang. Alhamdulillah kiai-kiai mubalik muncul di Jampang loba. Kudu ayah gantina, bener teh? Kudu disiapkan penerusna. Ti ayeuna ulah dengkengke. Terus pikir ayeuna sok hayo. Yahudi Nasrani di mana-mana yang hancurkan Islam di Indonesia. Lamun urangna lemah wae kira menang. Benar? Benar. Siap santri siap. Kemana? Siapa balik siap. Eta geus kana kawin deui wae. Doakeun tadi ibu nempo Ki Salman naik meni karario aing naik ieu kasinggung aing peda Ki Salman mamancung aing pesek Salman bodas aing geuneuk Salman rada janggung aing pendek puas ya puas cekek nini ku aing teh. Wabillahi khusus para alimul ulama guru-guru simkuring alhamdulillah di panggung sadana ya guru-guru simkuring sadana sing diparanjangkeun yuswana. Aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri Biro Khusus ya dulur simkuring Kang Ramdan alhamdulillah 7 kali maturan aing. Alhamdulillah hadir terus. Mudah-mudahan kayak para ulama ka surga Kang Ramdan bisi Kang Ramdan tinggalin bebeja ke malaikat
atuh kuring ka surga sok sanajan polisi naon sabab sok awal kiai nah ge panpanggih jeung aing cek aing malaikat eta ramdan dengan polisi gitu ya aduh ya Allah mudah-mudahan sing soleh amin doakeun para pemimpin urang sing saroleh sing amanah. Hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain. Tipain mangga orang sami-sami manjatkan puji syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat wa salam ka ulujengan bagi tetep salawasna ka Allah dilungsurkeun ka junjunan urang sadayana habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kepada dzurriyyah-dzurriyyahna, kepada keluargina, kepada sahabatna, kepada tabi'in atba'ut tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, katut kepada pengikutna, khusus urang nu hadir di tempat mudah-mudahan urang sadayana masing kenging syafaatul uzmana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jalma-jalma nu ngaroku Islam tapi kadang-kadang anti karena perjuangan Islam seperti urang kieu. Naon perjuangan Islam seperti orang kieu muharraman digebiarkeun. Inilah perjuangan ningalikeun syiarna agama Allah. Tapi sebagian kecil umat Islam anu masih kene nganggap bahwa kikian teh dolalah eueuh teu dituna. Nabi can pernah ngayakeun gebiar muharram atuh heuh logika bae. Da aya tahun Islam teh sabada Nabi wafat. Bahkan ngayakeun tahun Islam teh disebut bid'ah. Sabab daya ti nabina, sabab pencetusan perhitungan tahun Islam di zaman Khalifah Umar bin Khattab. Nabi tos wafat, Abu Bakar wafat, Umar bin Khattab naik. Disitulah asal muasal ayana tahun baru Islam mulai diperhitungkan. Bid'ah tapi hasanah ieu mah. Urang penting aya perhitungan tahun Islam tahun urang. Leres teh? Lamun can ngarti kana sejarah cicing. Ya Allah teu dituna. Nah we teh membacotna teh. Membacot. Atau yang nunanya di jalan di Cikampek orang Karawang, Kaji kemana? Muharraman, gebiar, tablik akbar. Teu dituna Kang Haji, sampeurkeun ku kuring kades ya. Saya ngomong non tadi, yang muharraman teu dituna Kang Haji, Aisyah ira hati ditu. Kan ngaulang begitu kan. Maksudna non Kang Haji, Aisyah maksudna naon tadi? Yang muharraman teu dituna Kang Haji, aing nanya, saya ira hati ditu. Panggih jeung saya di ditu, mawa naon sia di ditu, ira sia rek ditu deui. Mungkin liur eta jelema digitukeun. Kok Kang Haji jadi kitu? Bongana sia kitu. Atuh lamun emung dikitu-kitunya ulah kitu. Tah kitu. Pokona aing teresep kanu kitu. Makana urang dia ulah ieu meuli kitu. Naon teh eueuh ti ditu sia ira hati ditu. Nyapan eueuh ti nabina. Maksudna naon eueuh ti nabina? Bid'ah Kang Haji Nabi can pernah ngayakeun kikituan. Terus hukumna dolalah Kang Haji, sakabeh bid'ah dolalah sesat. Pokoknya nu eueuh ti nabina kabeh sesat. Maaf, bisa dibagi-bagi teh bid'ah. Teu bisa Kang Haji. Berarti keukeuh kabeh. Enak kuring nanya, sia aya di zaman Nabi. Eueuh. Geuning hareupeun aing ieu dolalah, cekek wae sia. Pusing. Logika lawan logika deui wae sia. Nyekal HP Android, aya HP di zaman Nabi. Eueuh. Dolalah. Kaengkeun teu dibikeun. Oh ieu mah lain deui Kang Haji, ceuk sia tadi kabeh teu bisa dibagi-bagi. Ayeuna sia nu ngabagi, ieu mah lain deui, berarti bisa dibagi. Ngaji sia nu bener. Terus atuh sejarah di mana mimitina aya gebiar model kieu? Emang dina tahun 488 Hijriah. 100-an tahun Rasulullah wafat. Selama hidup Rasulullah SAW. Wafat Rasulullah tahun 633 Masehi, belum ada pernah perayaan tablik akbar, rek muludan rajaban muharraman can pernah. Naik khalifah pertama Abu Bakar Siddiq jadi khalifah 2 tahun 3 bulan 10 hari, wafat pada tahun 13 Hijriah, can pernah aya perayaan gebiar tablik akbar muludan rajaban muharraman can pernah. Abu Bakar Siddiq wafat, naik Umar bin Khattab jadi khalifah 10 tahun jadi khalifah, wafat di tahun 23 Hijriah. Tragedi mengenaskan. Pada tahun ke-23 Hijriah, Umar bin Khattab sholat di masjid di Madinah. Datanglah penyelundup kafir Palestina masuk ke masjid, ditusuk Umar bin Khattab, dibunuh di masjid. Naik Utsman bin Affan jadi khalifah ketiga. 12 tahun panggilan jadi khalifah. Wafat di tahun 35 Hijriah. Can aya gebiar muludan rajaban muharraman gebiar seperti kieu can aya. Kabur wafat Utsman bin Affan. Tragedi lebih mengenaskan. Terjadilah pemberontakan gembong Yahudi Yaman
nu dipimpin ku si Abdullah bin Sabah membunuh Utsman bin Affan dengan cara tragis, dipotong kedua kaki, kedua tangan, lalu disembelih, dipencit Utsman bin Affan. Naik Ali bin Abi Thalib 5 tahun jadi khalifah, can aya perayaan gebyar tablik akbar seperti kieu. Wafat Sayyidina Ali karramallahu wajhah, dibunuh ku kaum Khawarij. Naik Sayyidina Hasan jadi khalifah, 1 tahun jadi khalifah, paling sakedeung. Naon sababna? Tensi perbedaan politik semakin meningkat, memanas perbedaan politik, sehingga Sayyidina Husain, Sayyidina Hasan jadi korban perbedaan politik, dan Sayyidina Hasan diracun ku lawan politikna, wafat. Jadi kekejaman politik tiba leungis terjadi. Sayyidina Hasan jadi korban. Mantak toane, lamun anu beda kaos, beda bendera, ribut. Tuwauh jeung tatangga. Tibang dibere kaos belel siang sombong ka tatangga. Udah belana mangis nyongkro di luhur teu inget-inget ka urang. Benar? Pemain wungkul lah yang naik, nu dipake politik nempo kanu laleutik. Tapi geus cicing di luhur nu dipake politik nipu kanu laleutik. Miliaran triliunan di hakanan kumaranehanana. Beunghar Indonesia teh euy. 75 tahun geus merdeka, eueuh nu sangsara kuduna, kudu geus bala leunghar rakyat. Tapi ka mana ieu harta Indonesia dikedukanana? Dikorupsian. Miliaran triliunan. Lumayan aya nu maling hayam harga 25.000 bobot belur paeh di kebugan. Nu maling miliaran bisa ulin ka Singapura. Bener? Bener. Geus merdeka encan. Fisik mah geus merdeka, urang teu perang, tapi ekonomi dijajah urang. Leres? Aya we negara dibikeunan ka si Cina. Ya Allah ya Rabbana. Naon cari-ciri? Oh nungguan, kayak nggak capek. Atau aing rem heula saeutik. Subhanallah. Mudah-mudahan sing berkah urang di amin. Geus ditambah-tambah ku si corona ngariweukeun. Imbasna ka mana-mana, teu pandang bulu saya teh. Kiai ge dihantem bae. Atuh aing jadi nganggur kamari 3 bulan. Kamari mah begang aing. Ruah, Ramadan, Syawal, kabeh parat ngabaratalkeun. Biasa nu nelpon ka kuring, "Assalamualaikum Kang Haji, Manawi." Tah, mulai Manawi berarti daftar. Manawi aya nu kosong, kamari mah lain. "Assalamualaikum Kang Haji." "Waalaikumsalam." Punten. Biasana Manawi jadi punten. Naon Kang? Jadwal leuwih ayeuna gagal. Teu diijinan, geus tong loba omong, coret. Poe kadua, "Assalamualaikum Kang Haji." Aing mikir, Manawi apa punten ya? Angkat. "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang Haji, punten." Gagal deui. Nya, coret. Yakul saing. Ya Allah, ngahuleng aing jeung budak santri di imah. Budak santri di kobong di imah, dititah balik ka lemur-lemurna. Embung. Aing teu boga duit sama cenah. Biasanya kan aya pengajian mah leuheung. Mereka santri jangan liwat sia sabulanan ke rumah gitu. Antak panitia ngarti siapkeun teh aya. Lenjang anjang santri alhamdulillah. Di Jampang aya tiluan alhamdulillah maturan sim kuring di ditu alhamdulillah. Geus mulai lancar dakwah tah kemarin tampilkeun muharaman. Balik ke Jampang saya kudu jadi balik. Siapa? Alhamdulillah. Aya enggak ditinggal. Doakan ya. Sigara rasil barudak santri di mana bae. Amin. Ya Allah ya Rabban. Geus mah ekonomi dijajah, datang wabah, bikin ripuh bae umat Islam. BBM nararaek, harga nararaek, nya nu geus menang milih urang mah di luhur ucang-ucang di kursi goyang. Make dasi papanjang-panjang tiap tahun ngedukan duit sidang ngadenge harga nararaek. Teu eungapeun da gajihna gede. Tapi urang di anak rakyat eungap. Bener. Ngadenge harga beas naik, ngadenge gas LPG naik, salaki naik. Eungap. Makanya simkur yakin kayana benteng ya pengajian insyaallah khusus nu halal diri kabeh, khusus ieu Jampang, Cidahu, Cimaja insyaallah sing disalametkeun dijauhkeun tina wabah. Amin. Anak keluarga dulur urang sing disalametkeun tina wabah ya insyaallah. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal.
Jadi simpelna sabada bahkan kadina sabada wafat Imam Nu'man bin Sabit, Imam Hanafi 150 Hijriah, wafat Imam Malik 179 Hijriah, wafat Imam Syafi'i 241 Hijriah, wafat Imam Ahmad bin Hambal 242 Hijriah. Can pernah aya gebyar tablik akbar seperti kieu. Iraha mulai aya tablik akbar, gebyar muludan rajaban. Pada tahun 488 Hijriah sabada perang salib kahiji. Islam eleh di Palestina, Aqsa direbut ku tentara Inggris. Anu saralamet Islam kalalabur ngungsi ke luar negeri. Anu ka Yaman, anu ka Mesir, anu ka Baghdad, anu ka Irak, anu ka Damsyik, baheula Damsyik, ayeuna Syria. Naon sababna? Sieun dibantai. Sabab Palestina dikuasai ku Kristen Inggris. 1 tahun 2 tahun umat Islam lemah daya kebangkitan, muncullah ulama besar, ahli sejarah, ahli pejuang, ahli ilmu, ahli ibadah, ahli sufi. Siapa namanya? Al-Imam Sirri As-Siddi, muridna Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal muridna Imam Syafi'i. Imam Sirri muncul di dinya hayang ngabangkitkeun umat Islam. Naon tujuan anak ngayakeun tablik akbar? Supaya umat Islam bangkit jihadna pikeun ngarebut Masjidil Aqsa, Baitul Muqaddas. Eta pertama tujuanna. Ngayakeunlah muludan atas dukungan hiji raja di Irbil, Irak. Eta raja ngaranna Abi Said Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikeun, raja bari beunghar sakali gebrakan tablik akbar. Eta raja mencit ontana 500 onta. Mencit hayam 10.000 ayam dipencit, 5.000 kambing dipencit, sabab muhajir ribuan. Orang rek muludan rek rajaban rek muharaman boro-boro mencit onta. Da eueuh ontana boga hayam hiji ge digebahkeun sieun ka panggih panitia. Da panitiana careuh meureunna. Kadang-kadang sok nitah ka anakna, cicing dihareup lamun nanyakeun mak bejakeun can balik. Geus mah pokoret ngabohong. Budaknya jadi satpam hareupeun pantun. Datang panitia muharaman pemuda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang mana aya? Ya budak leutik jujur teu bisa bohong. Cek emak ge can balik. Panitia reuwah ceuk emak. Iraha jang? Bieu. Berarti emak ya aya di jero. Geus mangga bohong kanyahoan. Atuh teu boga mah teu boga bae pampura panitia saleke eueuh can balik digawe eueuh keur teh nyekel duit hayang manyumbang hayang ieu ge ngan keur teh nyekel duitna engke geus salake eueuh datang aya rezekina dianterkeun ka panitia da eueuh ge hayang miluan santunan ka yatim hayang muharaman tapi kopi-kopi we mah aya ngararopi heula nya pan geunah ka panitia bener teh lima sakalina mere beri popolotot catet tah hayang nyumbang umumkan Jumaah tah 5.000 walak sombong cekekeun bu insyaallah ya pengorbanan orang desi jadi amal soleh amin ya Allah ya Rabbal alamin. Jadi anyar ayana ya gebyar teh nya anyar disebut bid'ah ngan hasanah. Sabab tujuan tina muludan rajaban muharraman hijriahan ieu terlepas ti hiji sosok manusia paling mulia pilihan Allah. Siapa? Nabi Muhammad. Ieu mah muharraman tadnya moal aya tahun baru Islam lamun taya hijrah Nabi. Berarti terlepas ti hiji jalmi anu hijrah. Siapa? Nabi Muhammad. Teu bisa dijauhkeun lamun teu hijrah Nabi ti Mekah ka Madinah, Islam syariat moal nyampe ka dieu. Mulibak di Mekah bae. Makana salah kaprah ieu jawaban pikeun jalma nu anti Islam. Cenah Nabi Muhammad hijrah ti Mekah ka Madinah gara-gara sieun ku kafir Quraisy, gara-gara sieun ku Abu Jahal, ku Abu Lahab. Maaf, dijawab ayeuna. Nabi Muhammad hijrah ti Mekah ka Madinah strategi Allah untuk menyebarkan Islam, bukan takut dengan kafir Quraisy Mekah. Sebab Nabi bukan tipe orang penakut. Betul? Ketika menghadapi musuh Allah, Nabi selalu tegas dan selalu di depan menjadi panglimanya. Puluhan kali perang Rasulullah selalu memimpin paling depan. Inilah yang kita peringati hijrahnya jenderal sejati, panglima perang sejati. Gak sedikit dahinya bercucuran darah, giginya rontok kena sabetan tombak musuh. Nah sababna lamun perang Rasul dihareup bae. Iya panglima perang.
Makanya hikmah hijrah Islam nyampe ke seluruh dunia diawali dengan pembangunan Madinah yang dipimpin oleh Rasulullah menjadi kota yang hebat, baik perekonomian, perdagangan, politik, toleransi. Di Madinah dimimiti anak Rasulullah. Akhirnya nyebarlah Islam kemana-mana. Banyaklah Yahudi Nasrani anu terpikat hatena hayang babarengan jeung Nabi Muhammad. Akhirnya pada datang ke rumah Rasulullah di Madinah, mengikrarkan diri masuk Islam dan membaca syahadat. Alhamdulillah. Strategi itu diatur ku Allah. Lain sih ku Abu Jahal, bukan tipe orang penakut. Asyidda'u 'alal kuffar. Iya ciri Rasulullah. Ketika menghadapi musuh Allah, Rasul selalu tegas. Ruhama'u bainahum. Jeung saling pikanya jeung sasama. Sok sanajan beda agama ke di Madinah, di pangkiran bumi Rasul aya orang Yahudi, di gigiran bumi Rasul di Madinah aya orang Nasrani, mereka merasa nyaman. Sabab Rasul ngajaga. Sampai Rasul bicara depan para sahabat, hei sahabat-sahabat kaula, tatangga kaula di tukangan kaula aya Yahudi, belah gigireun kaula aya imahna orang Nasrani, hati-hati kumaha Gusti, lamun anjeun ngaganggu berarti anjeun geus urusan jeung kaula. Eta Yahudi Nasrani nungtut datang ka bumi Kangjeng Nabi, ya Rasulullah, nu biasana tara nyebut ya Rasulullah, eta nyebut ya Rasulullah. Rasul kaget, aya naon orang Yahudi ya Rasulullah, bimbing kaula maca syahadat. Enon gitu. Kaula di dunia ngarasa adem, nyaman, damai, deket hirup jeung anjeun. Kahayang kaula lain di dunia wungkul, di akhirat kaula mung jauh jeung anjeun. Maka kaula kudu iman. Syahadat enak keneh kaula hayang dibimbing. Subhan ningali akhlak Rasulullah. Hebat Rasulullah. Banyak yang masuk menjadi pejuang-pejuang Islam. Itu capek kalau telah kengeng kesepuan kalau telah sekali sembarang kurang amis ya susu ulah susu taranya susu bayaki yang ngajan hari khusus susu lagi SGM susu gantung manis nggak santri nggak tulis ya lumayan atau hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain. Inilah disebut bid'ah betul tapi hasanah bagus sabab urang ngayakeun muharraman mengenang kembali sosok manusia satu-satunya yang paling berjasa untuk umat Islam di seluruh dunia yaitu Nabi Muhammad. Daya contoh para pemuda diri jadi panitia mudah-mudahan sing saroleh para panitia ya syari Islam ya subhanallah sing jadi saksi di poe kiamat. Mudah-mudahan sing istiqomah tahun kedepannya lebih sukses lagi amin. Bahkan santunan yatim semakin bertambah, kualitas biaya anu dipasikeun ka yatim mudah-mudahan sing leuwih gampang ke tahun hareup amin. Ya Allah ya Rabban, urang teh ulah ngagedekeun tahun batur wae atuh sia teh. Desember ka Januari tan ini mari tarompet. Yang teh melakna ti corona. Masehi nu diramekeun geureung deui Desember gara ka Januari. Geus Iya tahun Islam ieu. Ulah ngaraku Islam teh nyaho tahun sorangan aneh umat Islam. Entong kana tahun kana tanggal kana bulan Islam sorangan teh arapaleun ulah anakna indung bapana ge teh nyahoeun. Sok aya bulan Islam nu ka hiji ceuk. Muharram, heuda aya nu Muharram ka hiji. Kadua Safar, tilu Rabiul Awal. Mulut. Ya jelema nu ngaruksa kalender Hijriah ya. Ngaran Hijriahna Rabiul beres Rabiul Awal. Beres Rabiul Tsani. Tuh, aduh Rajab segala rupa. Jumadil. Beres Jumadil Awal. Beres Jumadil Tsani. Karak Rajab. Beres Rajab. Awas nyebut rawah. Sya'ban. Rawah mah kalender Jawa, kalender Islam Hijriah. Nah Sya'ban. Sok rawah bawa ke Mekah. Orang Arab ngahuleung ngadenge rawah. Mah huwa rawah. Rawah riweuh.
Jangan pernah Nabi ngajarkan doa Allahumma barik lana fi rajab wa rawaha. Eueuh mumun tati nunung eueuh. Acim dengekeun 4 dengekeun. Ijah yayah ebah dengekeun. Sya beres Syaban, beres Ramadan, beres Syawal, Dzulqa'dah, hafid kalender Jawa, kalender Islam, Dzulqa'dah sok hafid bawa dia ke Mekah. Orang Arab ngahuleung ada yang hafid. Mah wa hafid. Dijawab orang Cimaja, hafid ispaha kecepit. Dzulqa itu bulan ke-11, bulan ke-12 Dzulhijjah. Cik atuh balik Muharraman teh wauh-wauhkeun bulan Islam ke anak urang. Cenah bangga anak urang jadi umat Islam bahwa kita umat Islam punya bulan sendiri, punya tahun sendiri. Betul. Mana bulan Islam mah di samping ngaran aya barangna. Naon barangna? Bulan. Sabab dihitungna awal bulan Islam mah tina terbitna mulai bulan cahaya bulan. Makana aya hilal, aya ru'yat heula nentukeun. Makanya nuturkan karena perjalanan bulan hari Hijriah mah nyebut 14 Syawal pasti barangna aya bulan purnama di pertengahan. Nyebut 14 Ramadan bulan purnama moal patuker. Nyebut 14 Dzulhijjah bulan purnama, 14 Muharram bulan purnama, 14 Rabiul Awal bulan purnama, aya barangna 14 Januari poek. Sabab hari Masehi mah dihitungna lain perjalanan bulan lain. Masehi mah Januari nepi ka Desember dihitungna tina perjalanan matahari. Makana pergantian tanggalna tengah peuting. Ari urang mah Islam sore pergantianana. Makana tengah peuting Masehi mah. Ulah nyebut bulan kana Januari mah da eta mah perjalanan matahari. Matahari Januari. Matahari Februari. Disebut bulan mana barangna? Eueuh bulanna. Benar? Tapi Hijriah ada barangnya bulan sebab dihitung tina perjalanan bulan. Masehi mah matahari. Jeung nama-nama Masehina lain tina matahari, nama-nama diambil ti dewa-dewa Romawi nu disembah ke orang Kristen Romawi kuno. Januari nama dewa Janus, Februari itu hari suci Romawi kuno, hari suci Februari, Maret dewa perang Mars, April dewi kecantikan Afrodit, Mei dewa musim semi Mei Magista, Juni dewa perkawinan Juno, Juli Agustus ngaran raja Romawi kuno terkenal Julian jeung Augas, Septa Okta Novem Desem itu nama-nama dewa kehidupan Romawi. Ulah dibangga-bangga ku urang, tak Islam nu ieu nu dibanggakeun ku urang. Ai bener mengaku Islam. Di rame-rame tahun baru na Desember Januari, Masya Allah hiburan teureun-eureun komo Jakarta bebeakan Muharraman mah camplang bae. Bener? Padahal mayoritas Islam teh bener. Tapi giliran Masehi panggungna gede di Monas. Di isuk nepi ka peuting nepi ka subuh eta musik. Cing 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 cing. Oh nini uskarariu. Raredan. Maghrib cing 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 meukeun edan ngilu pinuh eta di Monas. Istiqlal deket ka Monas. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Istiqlal adan dengar ti eta nu musik. Cing cing tengah hargaan ka umat Islam. Maghrib nepi ka Isya di Nurut Taqwa Ancol aya masjid aya nu keur tadarus. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Eta panggung hiburan tahun baru Ancol. Tilu poe aing latihan eta. Bisi teu keuna kana ketukan. Ya Allah, teu dihargaan umat Islam keur tadarus keur ibadah. Menjelang jam 12 tengah peuting pergantian tahun mulai ngararitung mundur 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Waning kabeh. Wah, bikin edan eta. Monas cing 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 kakinya di atas sing jerungkol jelema. Bikin edan wae eta jelema. Beres maksiat semalam suntuk nu jinah nu mabok nu edan araraya.
Allah mere teguran ngirim cai ke Jakarta, banjir. Gubernur molohok. Oh, ini kiriman dari Bogor. Lu disalahkan Bogor. Coba lamun orang Bogor ngajawab, sorry aing teu ngirim cai. Makanya tinggal napakuran ketika datang teguran geuning kabeh kabage. Sok datang banjir. Nu teu milu maksiat bahkan nu ibadah di masjid kabagean akibatna datang musibah mah. Tak salah perah jelema dielingan ku kiai ku para ustad para ulama ngalawan. Masing-masing kiai kuring doraka moal ngarugikeun batur. Maaf mang, nya nu dijinah amang, nu mabok amang, nu judi amang, maaf. Tapi ketika Allah mere teguran ku beruda bencana, anu cilaka lain amang wae, ustad anu sok ibadah kabagean. Wah gempa musyawarah eueuh. Nu keur salawat Isya katinggang masjid runtuh jeung masjid-masjidna. Jadi korban buktina. Tsunami teu pilih kasih. Can pernah ya tsunami musyawarah. Belok imah kiai dahareup lewat teu bisa. Imah kiai hancur. Untung kiai na salamet naik tangkal kalapa. Make kolor eta kiai. Engge sampingna morosot ka bawa tsunami. Untung kolor pageuh. Coba lamun jeung kolorna ka bawa. Eta ti kukur rek hiber ka mana? Ya bahesen yangan kurungna. Datang mah teguran kabeh kabagean geuning kabeh. Gitu bantuan aing. Makana sing jadi benteng ieu pangajian. Nu tenan Allah rek nurunkeun bencana musibah ka bentengan sabab nu istighfar di dieu anu ngalengkahkeun suku ka majelis ilmu. Alhamdulillah musa. Manta kudu nganuhunkeun ka santri nu daek betah cicing di pasantren sabab diukna sarena jadi istighfar. Nganuhunkeun ka kieu nu sok mimpin wiridan ti magrib nepi ka isya iktikaf eta teh benteng musibah teh jadi diturunkeun di lemur urang. Manta lamun di lemur aya pasantren loba santri masyaallah insyaallah berkah amin. Ya Allah ya Rabban. Ya Allah ya Rabban. Hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain. Ya ieu perjalanan ternyata Islam yang namanya hijriyah bukan hanya sekedar nama tapi ada barangnya. Alhamdulillah. Hijrah Nabi di Mekah ke Madinah memang aya perjalanan, aya sejarah. Ketika menjelang Rasulullah hijrah di Mekah ke Madinah aya ancaman di Quraisy Mekah. Abu Jahal, Abu Lahab, kabeh tokoh-tokoh Quraisy Mekah anu benci ka Nabi ngancam, ngaintimidasi dengan 3 ancaman. Pertama Rasul ek dipenjara, kedua Rasul ek diusir, katilu Rasul ek dibunuh. Ngan tipu daya ieu Quraisy Mekah kabeh digagalkeun ku Allah, dibales ku tipu daya Allah. Dan Allah sebaik-baik yang membuat tipu daya. Wallahu khairul makirin. Abu Jahal ngondang tokoh Quraisy Mekah dikumpulkan di hiji aula tempat pertemuan nu ngaranna Darun Nadwah. Tokoh datang kabeh. Cek para tokoh aya naon ya Abu Jahal? Kuring boga rencana hayang ngeureun dakwah Muhammad, kumaha carana yang ngeureun anak-anak aya nu usul, geus tewak Muhammad ka imahna, usir bae ka leuweung. Talikeun tonggong kuda, tinggalkeun, engke ge maot di dahar sato hewan, moal aya nu nulungan. Begitu rek ditarima ieu usulan ternyata di tengah-tengah nu hadir aya aki-aki. Aki-aki protes, teu satuju. Cek Abu Jahal naon sababna teu satuju? Pikir ku araranjeun. Lamun hayang ngeureunana dakwah Muhammad ku cara bieu. Ditewak Muhammad talikan akon tonggong kuda dibawa ke mana kudana ka leuweung tinggalkeun dengan harapan maut dibunuh satu hewan. Mending lamun sanggeusna ditinggalkeun ku urang aya satu hewan. Kumaha lamun geus ditinggalkeun di leuweung aya jelema liwat ka leuweung disalametkeun ku Muhammad, maka Muhammad salamet panjang umur bisa malik nyerang ka urang. Cek Abu Jahal bener oge aki-aki. Tolak saden usul kaula kumaha tewak Muhammad ayeuna asupkeun ka penjara tong dibere dahar engke ge maot kalaparan. Cek Abu Jahal bener ya jitu ya. Begitu dari mah ya aki-aki deui wae tang ngacung. Teu satuju. Cek Abu Jahal ya aki-aki ya. Lu tadi deui wae. Kunaon bah teu setuju. Pikir ku anjeun, lamun Muhammad ditewak ayeuna asupkeun ka penjara tong dibere dahar dengan harapan kalaparan engke maot. Hei, kabeh geus nyaranaho nu di dieu. Nu ngaranna Muhammad geus biasa lapar. Naon sababna? Tukang puasa. Cek Abu Jahal, oh ge. Moal aneh ku lapar.
Saya nama Aki Busukan boga usulan kieu bae kumpulkan para pemuda-pemuda bere pedang hiji ewang sayembarakeun sing sana mampu ngabunuh peuting ieu bakal dibere 100 ekor unta hasil moal pasti naon sababna pemuda moal mikirkeun saha nu rek dibunuh nu dipikirkeun hadiah 100 ekor unta cek abujal cerdas ya Aki langsung udunan menang 100 ekor unta pemuda ngabring menjadi pembunuh bayaran. Pentingna datang ke bumi Kangjeng Rasul. Di lebat bumi Rasul berdua sareng Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Allah tidak membiarkan Habibnya teraniaya. Allah tidak membiarkan Rasul pilihannya teraniaya, didolimi. Maka Allah ngutus malaikat Jibril. Jibril mayun ke Rasulullah bade ngabimbing keluar. Cek Rasul Jibril, kaula jeung Ali. Ali bawa ulah. Anjeun mungkul nyalira. Seolah-olah Sayyidina Ali rek diparabkeun eta tadi. Jatuh kalau cerita ke Ali, pemuda Quraisy Mekah marawa pedang geus ngepung di luareun imah rek ngabunuh kaula. Gusti, abdi nu ngahadang, ke heula. Kaula rek kaluar jeung Jibril ayeuna. Ngan anjeun moal diajak, anjeun di dieu bae cicing. Tempat sare kaula tempatan ku anjeun. Ieu sorban nu hejo kaula pake simut ku anjeun. Anjeun siap di dieu nungguan sorangan? Kumaha jawaban Sayyidina Ali? Ya Rasulullah, silakan kau keluar dengan Jibril. Selamatkan dirimu. Aku khawatir ya Rasulullah, seandainya kau celaka malam ini, siapa yang akan melanjutkan perjuangan Islam? Tapi jangan khawatirkan aku Ali. Jangan khawatir ya Rasulullah. Kalau seandainya Ali mati malam ini dikeroyok pemuda Quraisy Mekah, jangan khawatir ya Rasulullah. Nanti akan muncul beribu-ribu Ali yang siap membelamu ya Rasulullah. Takbir. Iya teladan orang para pemuda. Makanya dibanggakan ke Rasulullah, la fata illa aliyya wala saifa illa Zulfikar. Tidak ada pemuda sehebat Ali dan tidak ada pedang sehebat Zulfikar. Pemuda di dia insyaallah jadi penerus Sayyidina Ali, amin. Siap jadi benteng para ulama, para kiai. Siap jadi benteng para habaib, amin. Itu ngawal guru ceramah, wah kudu gagah santri. Bisi guru dipegat di hareup ku preman. Preman megat, hei kardus gak dia kan? Oh dah kiai mau kardus kan eta ciri balik ngaji sok mau kardus gitu panitia lain nyindir ingetan santri maju kiai mundur abdi yang harapan gagah tas santri kiai mundur santri ke hari coba-coba ente Noel ka guru saya maaf saya nu males Noel ente teu kudu ribut urang silit Noel teu jadi gelut ya malahin guru dihadang ku preman santri kabur berkatna dibawa ku santri cek babaturan itu kiai tinggalin dan bahelah diperkosa ge goblok teh santri iya amit-amit si antri eta kiai digulung ngagalengan sawah diperkosa untung teu nyiram eta kiai balik sorangan bari bobolokot ku leutak datang ka kobong eta kardus berkat bakakak tinggal tulangna geus mah kiaina diantep bakakakna dihakan ku santri iya amit-amit santri eta lain ngalaman eta mah cerita masa lalu subhanallah jadi benteng ulama cinta habaib masya Allah berkah amin jujur mengkol seeutik karena sejarah Indonesia maaf Indonesia teu bisa dijauhkeun jeung ulama Indonesia teu bisa dijauhkeun jeung santri Indonesia teu bisa dijauhkeun jeung ustad Indonesia teu bisa dijauhkeun jeung cucu-cucuna Kangjeng Nabi Muhammad teu bisa dijauhkeun Indonesia nggak bisa dijauhkan dari para habaib kenapa? Mereka lah yang punya jasa besar untuk merebut kemerdekaan Indonesia. Supaya nyararaho ieu sejarah ditutup-tutupi euy. Maaf. Saha anu ngusulkeun proklamasi kudu tanggal 17 ka Bung Karno. Ayo. Beliau adalah seorang ulama, dzurriyyah Nabi, Habib. Siapa namanya? Al Habib Ali Al Habsyi Kuitang. Bung Karno keluar di penjara langsung ke imah Habib Ali. Dirawatan ke Habib Ali, tidur makan di Habib Ali. Ketika menjelang proklamasi cek Habib Ali, lamun jadi ke diproklamasikan, hei Bung Karno pilih tanggal 17. Bung Karno nanya, kenapa Habib harus tanggal 17? Mayoritas Islam yang memperjuangkan dan umat Islam yang tidak pernah meninggalkan 17 rakaat
salat 5 waktu, lohor 4, asar 4, maghrib 3, isya 4, subuh 2, sampai sapeting 5 kali 5 waktu, 17 rakaat. Dan 17 adalah angka keramat, diturunkan Al-Quran tanggal 17 Ramadan. Cek Bung Karno tenawar-nawar deui. Jadi aku pilih tanggal 17. Habib subhanallah. Ketika mau memproklamasikan Indonesia, Bung Karno bingung saha nu kudu ngibarkeun bendera. Maka Bung Karno manggil salah seorang tentara rakyat yang pada waktu berpangkat sersan, wafatnya berpangkat mayor pada waktu sersan. Siapa namanya? H. Mutahar. Bung H. Mutahar, siap Bung? Bagaimana cara mengibarkan bendera nanti? Siapa pasukannya? Cek H. Mutahar, biar aku yang bikin pasukan pengibar bendera. Jadi nu nyiptakeun Paskibra adalah Habib. Nu nyieun Paskibra. Tapi kayana dipakai ke istana Paskibra, pasukan pengibar bendera. Siapa? H. Mutahar. Siapa H. Mutahar? Al Habib Husain bin Ahmad bin Husain bin Ahmad Al Mutahhar. Denges ya. Habib nu boga jasa. Makanya di lagu ayat 17 Agustus tahun 45 itu kan sebelum proklamasi sudah diciptakan lagu itu, persiapan untuk membangkitkan semangat kemerdekaan. Saha nu nyiptakeun? H. Mutahar. Jadi nu nyieun lagu 17 Agustus adalah dzurriyyah Nabi Al Habib Husain Al Mutahhar. Disumputkeun Habib nama H. Mutahar we geus. Lebih dahsyat lagi, 6 bulan sebelum proklamasi, bulan Februari, H. Mutahar ngaliris lagu, nyieun syair lagu untuk syukuran kemerdekaan yang diberi judul Himne Syukur, ciptaan H. Mutahar. Padahal can proklamasi, tapi Al Mutahhar, Habib Mutahhar geus nyaho bakal merdeka, kudu disyukuri. Dari yakin ku teguh, hati ikhlasku penuh. Saha eta nyiptakeun? Al Habib Husain Al Mutahhar. Subhanallah. Teu bisa dijauhkeun Indonesia jeung Habib. Siapa yang mengusulkan bendera Indonesia harus warnanya 2, merah dan putih. Catat sejarah. Sok disumputkeun ieu. Supaya umat Islam teu nyaho. Adalah seorang dzurriyyah Nabi yang lahir di Tarim, Yaman, bernama Al Habib Idrus Salim Al Jufri. Lahir di Yaman, hijrah ke Indonesia. Di mana? Di Palu, Sulawesi Tengah. Beliau berjuang Islam di sana di Sulawesi. Beliau punya kakak kelas di pesantrennya baheula. Saha kakak kelas Al Habib Idrus Salim? Adalah Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Jadi Hasyim Asy'ari teh kakak kelasna Habib Idrus Salim Al Jufri. Berjuang dina agama di Indonesia. Habib Idrus Salim Al Jufri dina hiji wengi ngimpen disumpingan ku Rasulullah. Rasul sumping ka Habib Idrus dina impenan, Idrus, lamun Indonesia merdeka, bere 2 warna kebanggaan Indonesia, berem jeung bodas dijadikan bendera. Lalu Habib Idrus sampaikan pesan itu ke Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Lalu oleh Hasyim Asy'ari disampaikan kepada Bung Karno ketika Muktamar NU di tahun 1937. Maka diterimalah oleh Bung Karno bendera Indonesia merah putih. Saha nu mere pesan? Rasulullah. Saha nu mere pesan deui? Dzurriyyah Nabi Muhammad SAW. Habib. Ulah coba-coba jelema ngehina Habib, hati-hati. Indonesia moal eureun ku musibah. Sadar hati orang, iman orang. Komunis bisa dibelaan bae. Cucu Nabi dimusuhan. Ingat satu riwayat Rasulullah SAW curhat ke Allah. Ya Rabbi, upami aya umat kaula di dunia terhirupna nyieun kahadean katurunan-turunan kaula, pek turunan kaula can pernah ngabales kana kahadean umat kaula. Widian Gusti abdi engke di akhirat abdi nu ngabalesna. Wah, subhanallah. Ieu nu di Arab-Arab pengakuan ti Rasulullah.
Tapi sabalikna lamun aya nu mitnah ngadolim ka ahli bait abdi di dunya, terus eta ahli bait turunan abdi can sempat ngabales izinan ku Gusti di yaumil mahsyar abdi nu ngabalesna. Lamun geus diancam ku Rasulullah sia rek minta tulung ka saha? Tolol pikir ngaku sia cinta ka Nabi aya satebutuh sapaah Nabi di akhirat. Lamun Nabi geus ngancam rek minta sapa ka sia? Ayo silakan, meskipun para habaib tingkah akhlak kadang-kadang bertolak belakang, maaf ulah dihina dzurriyyahna euy. Dina awakna aya ngalir darah Rasulullah SAW. Subhanallah. Oke, jalan perjuangannya kadang-kadang bertolak belakang dengan kita, tapi tolong tong dihina dzurriyyahna. Komo dibeulem dileyak kawalat sia di akhirat. Rek minta tulung ka saha sia ngaku Islam. Ka saha bae, kuring ka saha bae, ka para habaib mana bae oge. Ulah rek ngahi, ngahina. Lamun terus kana akhlakna bae perilakunya. Ulah dzurriyyahna ulah fisikna komo nepi ka dihina, masyaallah. Komo direkayasa, dipoto, diedit, dihinakeun. Wah. Maaf. Di akhirat saya dihijikeun jeung kuntilanak goblok. Amin gitu. Tengah dukung sia ka aing teh. Inilah merdekanya Indonesia, tidak bisa dijauhkan dengan dzurriyyah Nabi Muhammad. Lalu kita punya lambang kebangsaan yaitu Garuda. Siapa yang merancang Garuda menjadi lambang Indonesia? Juga dzurriyyah Nabi Muhammad SAW. Sayyid Hamid Al-Qadri, Sultan Pontianak kedua. Beliau dzurriyyah Nabi, cucu Nabi, merancang lambang Garuda Pancasila untuk menjadi lambang Indonesia. Dan Pancasila yang 5 beliau keluarkan dasar dari Al-Quran. Sila pertama, sila kedua sampai ke sila kelima. Ini dasar Qurannya. Lalu diasongkan ke Bung Karno yang para tokoh proklamator, maka diterimalah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan oleh sing dijaga ku Allah diraksa. Indonesia harga mati, kemerdekaan harga mati, betul. Tapi ulah diacak-acak deh, bener gak? Yuk orang jaga. Sabab Indonesia merdeka lain menang pamere Belanda, lain gratis pamere Jepang lain. Tapi Indonesia bisa merdeka syariatna menang nebus darah nyawa para ulama, para kiai, para santri, para habaib. Jenderal Sudirman, maaf. Jenderal Sudirman beliau panglima besar, Jenderal Sudirman. Tapi anak buahnya can pernah manggil jenderal, tidak. Apa yang mereka panggil kepada Jenderal Sudirman? Kiai. Ternyata Jenderal Sudirman sebelum masuk tentara, beliau adalah ustadz ngajar di madrasah diniyah. Jadi anak buahnya manggilnya kiai bae, sabab eta kiai. Ustadz ngajar di madrasah diniyah. Milu berjuang masuk tentara, melejit karirnya sehingga menjadi panglima perang, panglima jenderal. Bahkan anak buahnya nanya, pernah gerilya di tengah leuweung ngahajar Belanda, cek anak buahnya, Kiai, apa sih syarat untuk meraih kemerdekaan? Cek Jenderal Sudirman, cuma 3. Apa? Pertama, yuk kita niatkan lillahi ta'ala. Itu yang pertama. Yang kedua, jangan lepas wudhu. Yang ketiga, ulah ninggalkan sholat. Makanya eta pengawalnya bingung, setiap gerilya kudu mamawa cai nepi ka 5 kendi. Cai wungkul eta kendi nu galede. Aya tentara khusus pengawal jenderal mamawa kendi. Cek eta santrina, cek pengawalna, Kiai, ieu cai kendi jang naon? Cek Jenderal Sudirman, di mana orang di perjalanan, kaulah di perjalanan, panta di anjeunanya syarat hayang merdeka, nyaeta lillahi ta'ala, kedua ulah lepas wudu. Nah, kaulah ngajaga, bisa di tengah jalan kaulah batal wudu, aing geus makal cai mah kaulah bisa wudu gagancangan. Iya hebat Jenderal Sudirman. Untuk lepas wudu. Keur perang, ya udah mulai nih saling tembak. Udah waktunya dohor, maka dijajarkan ke Jenderal Sudirman, tujuan diharap, tujuan di tukang, 2 jadi makmum. Jenderal Sudirman sholat heula lohor. Iya hebatnya. Ketika Jenderal Sudirman berdiri sholat, pasukannya sambil berdiri mengarahkan senjata ke musuh. Ketika sujud selalu menjaga ya. Sekali ewang beres sholat, karakter pengawal lagi beres sholat, Jenderal Sudirman di depan
memegang senjata yang ngaheurepan musuh bari ngajaga anak buah Nasarola. Subhan, hebat ya Kiai Jenderal. Urang lain keur perang, urang geus bebas, meni heuras ya beuheung kana sujud. Kadang-kadang sakalina salat siga nu dijajah sia. Sajadah teh meni ngeper. Atuh mental tarang teh meni tuntang. Aturan imam di hareup sujud keneh di tukang makmum geus udang. Begitu cengkat ningali ka hareup imam sujud keneh nyusuli sujud deui. Paneta ngabingungkeun malaikat aya kitu. Cek malaikat aing kumaha nilai aya jelema kieu. Di tengah rakaat aya sujud 3 kali, sahwi ge lain. Coba lawan malaikat heureuy dirojok bujur jelema kitu. Aisyah naon ieu sujud sih. Subhanallah. Inilah sejarah sekilas. Kita bangga punya negara seperti Indonesia. Alhamdulillah, tetap kudu dijaga ku orang. Insya Allah, toleransi tetap dijaga, kebinekaan tetap dijaga, Pancasila tetap dijaga. Betul? Betul nggak? Sebab dia menang memperjuangkan para ulama. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Ya Rasulullah SAW kasidina Ali miwarang sok anjeun asupaya Ali ka kamar kaula tempat sare kaula. Maka Gusti Ali masuk ke kamar tidur Rasulullah, maka selimutnya adalah sorban hijaunya Rasulullah. Lalu Rasul ke tengah imah deui aya Jibril, saur malaikat Jibril, Gusti siap keluar, siap Jibril, kin ulah wa kamu kapanto. Naon kitu Jibril? Nyanak heula taneuh sakeupulan pandangan. Maka Rasul nyanak taneuh. Di mana eta taneuh? Ruangan tamu, lantai rumah Rasulullah, pemimpin besar seluruh dunia. Rasulullah bumina lain marmer, lain keramik lantaina, tapi taneuh ngebul. Taneuh lantai rumah Rasulullah taneuh ngebul. Lain teh yang beunghar, Uhud ditawarkan jadi emas intan berlian jadi ke malaikat Jibril. Anjek Rasul lamun kuring milih dunia, karunya ka umat kaula di akhir zaman, nu dipikirkan dunia bae, engke poho ka akhirat. Sakitu teh Rasul milih akhirat, mungkin loba umat di akhir zaman, poho kana akhirat. Subuh, kesiangan duhur, kerepotan asar, di perjalanan maghrib, kecapean isya. Aya qasidah aya. Judulna naon? Eta judulna bebeakan. Tuh dilaksanakeun pisan. Ya Allah ya Rabbana. Bu, Bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Maka Rasul nyandak taneuh sakepulan, saur Rasul kumahakeun ya Jibril, aoskeun heula surah Yasin. Maka Rasul ngaoskeun surah Yasin dugi kana kalimat la yubsirun. Dugi kadinya saeutik malaikat Jibril, Gusti lemparkeun lewat lubang jendela ieu lubang angin. Dilemparkeun eta taneuh keluar, ngadadak angin datang mawa eta taneuh. Kabeh pemuda Quraisy Mekah nu di luar kena ku eta taneuh kasirep. Ngadadak sing galoler sarare, bahkan anu ngadadak jadi patung. Anu keur mesat pedang serang taneuh nepi manten salangap terus suras. Panon molotot tapi teu neuleuh. Anu keur nongeng nalikeun tali sapatu taneuh nepi nongeng terus. Bayangkeun coba ieu mah lamun anu di luar pemuda keur kieu. Taneuh nepi manten can kaburu sleting. Ditambah-tambah ya nini ngaliwat cek nini amu tauwa. Ai serius ting pan kana mata kieu. Bingung ai tengah beuting ieu teh. Saur malaikat Jibril, ya Rasulullah, mangga kira buka panto. Begitu dibuka panto, dipayeuneun panto ku Rasulullah anu keur nyekel pedang. Jibril, patung Gusti, jelema tos jadi patung. Panonna malotot, teu ningalieun. Tuh tingali di handap. Sing ngaloler Jibril geuning loba, ieu marawa pedang. Pan ieu nu dibayar ku Abu Jahal bade ngabunuh Salira. Ieu kunaon Jibril? Entos kasirep. Karunya Jibril, cageurkeun deui, cageurkeun. Subhanallah, iku mulia-mulia teuing akhlak Rasulullah. Jalma nu rek dolim teu walakaya, jalma rek kabunuh teu walakaya ngadadak, Rasul mah karunya. Mun sase moal kitu. Lulus. Rebut ku aing pedang. Bagian aing. Cokelan ku aing irungna. Pendendam Rasul itu.
Cek malaikat Jibril Gusti ku mulia-mulia tinggi akhlakan ieu teh jalmi nu ngadolim ka Gusti karunya Jibril nyangkin ke damang deui Gusti tos nyalametkeun diri ayeuna mah hayo urang berangkat ka Abu Bakar Siddiq. Rasulullah berangkat petik ieu pelajaran ti dieu balik Muharraman maaf bisa nu keur dendam-dendaman keneh jeung dulur jeung tatangga jeung baraya pican ganti ku silaturahmi ayeuna ulangan diperingati ari akhlak mulia Rasulullah na teu dipake urang terapkeun hilangkan dendam ganti ku silaturahmi. Jadikan prinsip orang Cimaja, dulur 1000 saeutik teuing, musuh hiji loba teuing. Setuju? Setuju? Salaleumur ieu dulur akur kabeh da nikmat sakumaha sempitna jalan ngeunah jongjon leumpang. Tapi salaleumur ieu musuh urang kabeh, maaf sagede kumaha ge jalan moal bisa leumpang-leumpang acan. Bener? Atuh era kaluarna ge gigireun imah musuh, hareupeun imah musuh. Begitu keluar jalan hareup rek ka pasar urang kaluar ti imah tatangga hareupeun urang musuh keur ngasah bedog lah rek maehan aing itu kan jadi suudon urang pas rek mencit hayang mending loba dul coba loba dulur kaluar ti imah rek ka pasar tatangga belah ditu ceu ka mana meuni rapi ka pasar nyai hati-hati aja di jalan duana leumpang ti lolengkah ti jalan belah ditu ceu ka nyamperkeun heula da CS ka pasar ulah ditu ngagoak nyamperkeun di teu karasa nyaho-nyaho nepi di pasar atuh saja jalan CS na kabeh pan lumayan tak ongkos ojek salamet kan cokor bareu leumpang jauh itu loba dulur mah nikmat bener teu sok atuh ulah diperingati hijrahna urang ge milu hijrah nu tadina loba musuh jadi loba dul nu tadina teu akur jadi nu tadina dendam jadi daek silaturahmi. Coba pelajari eta bari praktekeun sabalik nanti dieu. Memeh jeung nu jauh teh akur jeung nu deukeut heula daya kabutuh mah ngadadak lain kanu jauh minta tulung kanu deukeut. Leres teh? Tatangga bungah milu, tatangga sedih milu. Tatangga bungah milu bunga, siapa tahu keberkahan orang lain selanjutnya berpihak kepada kita. Eueuh akang bejana tahun hareup ka Mekah jadi nyai doana bae da sabeunana mah eueuh jeung si akang teu boga duit aing geus ongkosna ti mana eta duaan dunungan si akang bageur si akang da geus puluhan taun ngabakti meureunan dikamekahkeun eueuh kabagean kabawa eueuh milu bunga sing sehat sing mabrur-mabruroh sing banyak umur nyai nungguan eueuh didoakeun eueuh ge moal poho engke di Mekah di Madinah nyai didoakeun sing nasib sing gampang rezeki bisa haji bisa umroh ngira nikmat melak cabe mah jadi cabe melak hade jadi hade ieu mah batur tatangga ka Mekah diledek balikna pagi kosasi nah ongkosna dikasih astagfirullahaladzim lu tatangga urang balah ditu mah Haji Mansur halamana digusur pelebaran jalan didinya duitna mun itu mah Haji Wahyu sawahna payu mah nama ka Mekah ongkos ngajual sawah nyaho aing mah yeuh atuh lain sawah sia ieu sawah batur sawah Haji Wahyu lain sawah sia batur ngajual sawah sia nu lieu mun itu Haji Tower goblok teh jelema teh naon Haji Tower meh nama Kang Haji boga ongkos ka Mekahna ngajual kebon dibeli ku Telkom dijieun tower duitna dipeke ka Mekah berarti Haji Tower. Astagfirullahaladzim kuring teh habis pikir ka jelema nu usil kitu kumaha lamun aya jelema nasib ka Mekah ngumpulkeun ongkos ladang tina ngajualan pupuk kandang piraku balik ti Mekah dari haji tai lain nyengir mikir uun ulah kitu sia teh batur bunga milu bung geura sok sapapait sama manis jeung dulur jeung tatangga baraya nu deukeut komo bener da urang aya pangabutuh ngadadak minta tulung lain ka jauh kanu deuk sing era ku awak atuh sing era ku awak beda profesi tapi akur hebat teu sisirikan urang masih sisirikan jeung dulur ge suku jang leumpang leungeun jang nyekel irung jang nafas soca jang ningali cepil jang nguping letah jang ngarasa bibir buat nyium leres teh beda-beda pagawean tapi akurna kumaha sok hayo ditajong inu suku kana batu nepi ka getihan bener Salman tadi ditajong tadi Salman karunya itu wah ini dijampe tadi langsung coplok kukuna
Ya Allah ya Rabbana, kita jong indung suku nepi kagetihan, saha nu pangheulana riweuh saha? Wiwir, tatangga jauh. Cilaka dihanap nu monyong sieun riweuh. Ceuk leungeun aya naon wir. Ceuk wiwir itu tatangga dihanap cilaka getihan tulungan. Leungeun turun nulungan mencetan. Irung simpati. Tengah bantuan ge ngariut nahan ka nyeri nyengir bener teh huntu di jero milu kakarakat teu kuat nahan ka nyeri panon simpati milu ceurik teu kuat nahan ka nyeri ceuri nepi ka beureum-beureum nahan ka nyeri nu teu disangka bujur diomekeun kudu ngomean tulang jeung patah tulang teu kuat nahan ka nyeri meuli prat-pret-prot gogoakan. Kompak ya kompak henteu aya hiji nu cuek teu pipilueun si eta mah ih ngarengkol we di jero ieu mah teuing si eta mah cuek masa bodohan cek budak sakola mah apatis masa bodoh leungeun ngoprek mencetan irung nyengir panon ceurik ceulin ka beureum-beureum huntu kakarakat bibirna ka monyong-monyong bujur ge prat-pret-prot si eta mah molor eta teh cirina jelema licik kumaha licikna si eta giliran manehna aya kahayang ngariweuhkeun sarerea. So kepikiran tatangga di bejaan kudu aya wali na kudu aya saksi amil kudu nyaho si eta mun aya kahayang ieu mita-miti bahkan kudu resmi si eta mun aya kahayang mun hayang halal teu dosa kudu resmi make surat SIM STNK BPKB suratna diamil aya di tanda tangan ke akad nikah SIM surat izin mondok STNK surat tanda nurunkeun kolor aya komplit nu katilu BPKB bukti pemilikan kendaraan brewok si eta lamun geus aya kahayang ih ngariweuhkeun sararea makana eucek lamun balik di imah tengah peuting panginjing si eta leyak cek ibu-ibu Asep teu tega ngaleyakna cekek teu tega sintruk cicing santri sanggeus mikirkeun kawin masih ngaji heula ya Allah makana di dieu lamun anu kitu eta si rengkol eta ya Allah mung akur jeung batur tapi giliran main pangabutuh sok minta tulung ka batur eta teh si rengkol rengkol bin murengked ya Allah ya Rabbana. Ya akhlak Rasul kahiji kapeti ku urang ulah jadi pendendam wa'fu man zalamak beri maaflah kepada orang yang mendolim kamu subhanallah Rasul sampailah ke Abu Bakar Siddiq tidinya Rasulullah sareng Abu Bakar Siddiq dibimbing ku malaikat Jibril sampai ke Jabal Sur di Jabal Sur aya guha Surah Abu Bakar Siddiq Gusti abdi nu ti payun lebet nah Abu Bakar pan urang nembe ka dieu misi di jero guha aya orai sasatoan garalak lamun Gusti lebet ti payun terus cilaka saha nu badan raskeun ieu perjuangan Gusti wios abdi nu ti payun Gusti ti pangker di mana kaula nu cilaka Gusti tiasa nyalametkeun diri ya hebatna para sahabat di benteng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masuklah Abu Bakar Siddiq aman ternyata Rasul masuk juga tos lebet duanana jadi Allah ngabuktikan balasan tipu daya Quraisy Mekah ku cara tipu daya Allah yang lebih dahsyat maha canggih dengan cara apa Allah ngutus lancah datang lancah ke lawang guha nyarieun rahmat lancah ditutup eta lawang guha ku rahmat lancah cukup lancah Allah ngutus manuk japati datang tarurun nyarieun sayang dina lawang guha jadi lamun ditinggali di luar moal percaya aya jalmi di lebet guha sabab rek lewat mana asupna padahal Rasul Abu Bakar tos aya di lebet ti payun. Ini yang dimaksud dengan kalimat wallahu khairul makirin dan Allah sebaik-baik yang membuat tipu daya. Diceritakan kafir Quraisy Mekah hararudang calalager deui sing gurubug sing karejep lalu 4 asup ka jero bumi ternyata aya nu tidur cek Abu Jahal dah Muhammad sare
buktina naon iya sorbanna cirina sudah dipapake begitu rek dikadek Sayyidina Ali gugah kaulah Ali usabab ieu pemuda lo ngasara loba maka dikeroyok Ali disiksa dan dibunuh mengalami satu kekalahan Ali maka aku naon disiksa sabab sieun jadi penghalang cek pemuda Quraisy Mekah nu rek diudagna Nabi Muhammad SAW. Sayyidina Ali disiksa diikat di satu tiang dekat tempat tidur Rasulullah terus dikejar kabuna Rasulullah cek Abu Jahal di tempat penyumputan anu tersembunyi nu deukeut dieu iwal ti Jabal Sur naik ke Jabal Sur aya guha cek Abu Jahal pasti Muhammad di jero guha memang bener aya Rasulullah cek pemuda Quraisy Mekah pikir Abu Jahal rek asup ti mana lawang geus aya ramat lanca berarti can kasaba ku jelema baik itu mah tunggus tinggalkeun begitu ditinggalkeun aya cak-cak di sada di jero guha cek pemuda Quraisy Mekah aya cak-cak di sada maksudna naon lamun cak-cak di ruangan di sada berarti aya penghuni di dinya garek aya sahapan itu ramat lancah sakitu ngagemat eueuh ruksak jang meyakeun ka panasaran nyokot batu hiji dilempar oleh Abu Jahal itu lawang gua sek kena karena taar Kangjeng Rasulullah SAW sampai keluar darah Rasul rek ngagoak nahan kanyeri sampai gigit bibirnya nahan kanyeri sieun keluar suara Abu Bakar Siddiq rek luncat keluar ngahajar ditahan ke Rasulullah Gusti geus keterlaluan ieu Gusti kan abdi nu ngahajarna sa Rasulullah keun bae Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun subhanallah cek pemuda Quraisy Mekah bener eueuh sasaha lamun keuna mah pas nu ngagoak ditinggalkeun so Rasul naon sabab Abu Bakar eta pemuda mabet ka jero guha cak-cak Gusti di sada mana eta di luhureun dina taneuh guha di atap guha paehan Abu Bakar di paehan eta cak-cak lantas kolot baheula anu ngomong sunat maehan cak-cak aing geulutik degawean ku kolot baheula moal karet di jepretan malam Jumaah di kamar sabam ke peuting di kamar aya penghuni bisa diintip ku cak-cak jadinya soreng sejarahna tos tengah wengi Rasul ngantuk saur Rasul Abu Bakar kaula rek sare heulanya begitu rek ngagoler kana taneuh ditahan mastaka Rasulullah ku Abu Bakar Siddiq ayeuna Abu Bakar Gusti tong kana taneuh mastaka salira ka dieu kana pimping kaula jadikeun bantal ku salira tidurlah Rasulullah di atas paha Abu Bakar Siddiq Abu Bakar Siddiq ngabegadangan Rasulullah bari neuteup wajah Rasulullah yang begitu indah senyum Abu Bakar Siddiq melihat wajah Rasulullah merasa bangga berangan dengan Rasulullah Masya Allah geus tengah peuting caket sampean Rasul orai muncul huluna geus ek macok eta Abu Bakar Siddiq bingung rek ngagugahkeun Rasulullah sieun kaganggu katibraan ebogna Rasulullah ai teu diudangkeun ieu orai rek macok sampean Abu Bakar Siddiq nu sabelah najong kana eta orai ayeuna mah henteu ngan orai nu malik macok kana sampean Abu Bakar Siddiq peurahna asup nepi ka bareuh Abu Bakar Siddiq nahan kanyeri tina peurah orai lila mungkin bareuh sampean anak nangis nahan kanyeri teu karaos cai soca Abu Bakar Siddiq rag ngeclak kana damis Rasulullah SAW Rasul keur ebog gugah aya naon ieu tis ditingali kunaon anjeun ceurik Abu Bakar garasa cangkeul kaula sare dina sampean anjeun sanes Gusti hapunten gara-gara nangis cai soca abdi ngeclak ka Gusti jadi kaganggu sare lain kaula penasaran kunaon eta meuli sepak kitu asa eueuh getihan anjeun kunaon henteu naon Gusti sok ebog deui heula kaula penasaran aya naon ieu karak jujur Gusti sampean abdi bareuh dipacok orai ditingali astagfirullahaladzim diangkat sampean Abu Bakar Siddiq urut pamacok orai eta diludahi diciduhan ke Rasulullah dioles ku ludahna Rasulullah perjel si peurah bijil keluar peurah orai eleh ku ciduhna Kangjeng Nabi Muhammad damang deui Abu Bakar aya naon ieu teh dipacok orai di mana ya oraina tak Gusti caket sampean ditingali ku Rasulullah malah senyum Rasulullah ka orai si Abu Bakar kunaon Gusti gebahkeun ari anjeun Abu Bakar Siddiq eta bahaya orai bisi macok ka salira Abu Bakar bieu Jibril datang ka kaula ieu orai nangtungkeun huluna lain rek macok kaula tapi panasaran betah hayang ningali wajah kaula Subhanallah
paingan dibetah digebahkeun teu indit. Seorang eta orang teh betah ningali wajah Rasulullah, nikmat melihat wajah Rasulullah. Apalagi kita umatnya, ini yang diharapkan di mahsyar, kita ingin memandang wajah yang mulia. Ya Allah, isfa'lana ya Rasulullah. Amin ya Allah ya Rabban. Sing jadi saksi lain kahurang ka dieu keur ngagungkeun Kangjeng Nabi. Hayang digeroge ku Nabi. Hayang neuteuk wajah mulia, wajah indah. Kakasepan Rasulullah 3/4 dunia. Lamun kakasepan bisa duniakeun nu saparapat ku Nabi Yusuf. Nabi Yusuf sakitu kasepna. Ratu Mesir nepi ka pembantu Ratu Mesir nepi ka neutekan curug teu karasa. Ku ningali indahna wajah Nabi Yusuf eta karak saparapat. Ieu mah nu 3 parapatna. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam indah wajahnya. Subhanallah. Orang ge penasaran hayang neuteuk. Mun jeung aing mah teh tah orang. Hayang macok. Puas. Rasul. Subhanallah. Sing jadi saksi cinta orang ka Nabi ya. Ya, niatan urang ningalikeun ka cinta urang ka Kangjeng Nabi. Jujur, tidak ada lagi manusia yang paling kita cintai di dunia hanya Nabi Muhammad SAW. Tidak ada lagi manusia yang paling kita sayangi di dunia adalah Nabi Muhammad SAW. Jujur kita mengakui hidup tanpa ada Nabi akan terasa sepi, betul? Hidup tanpa ada Nabi akan terasa hampa, betul? Karena cinta kita adalah untuk Nabi, betul? Cuma Nabi, kamu. Ini beri nunjuk ka ini. Ini salah maca wirid dia. Kok ini nunjuk. Cuma Nabi, cintaku di dunia ini cuma Nabi, sayangku di dunia ini tanpa hampa ku rasa dunia ini tanpa Nabi, sunyi ku rasa dunia ini bareng. Mun bisa nini ulah miluan. Jadi robah kadenge sora eta getaran sa tadi cuma eta saha. Maksakeun wae. Cuma Nabi yang kita cintai, cuma Nabi yang kita sayangi. Insyaallah isfa'lana urang si kengeng syafaahna. Amin. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. 3 hari 3 malam Rasulullah di Gua Sur. Stok makanan minuman dari mana? Putri Abu Bakar Siddiq yang sangat mencintai Rasulullah. Temikirkeun rek dibunuh ku Quraisy Mekah los teuing. Nu penting Rasul sareng ramana bisi lapar, maka Siti Asma binti Abu Bakar Siddiq berangkat tiap pada maghrib menuju Jabal Sur bari 5 kilo jarakna nyana korma roti sareng cai Zam-Zam. Makana makomna Siti Asma putri Abu Bakar Siddiq saking cintana ka Nabi ayeuna makomna di Ma'la beda makomna jeung makam nu sejen. Makom nu sejen mah cukup batu ditumpuk-tumpuk wae digunuk-gunuk, tapi makom Siti Asma batunya dibentuk dengan lambang cinta, love. Pokoknya lamun ke ibu bapak umroh haji kama lajarah aya makam hiji-hijina batuna dibentuk love, itulah makom Siti Asma. Eta jalan nu bade ka Syekh Nawawi Al-Bantani kaliwatan eta Siti Asma makomna di Ma'la. Kenapa digambar begitu? Karena Siti Asma sangat mencintai Nabi Muhammad. Panurang ge ka dieu gara-gara cinta ka nabinya. Lamun teu cinta ka Nabi moal ka dieu ieu. Da cek nafsu mah mending di imah. Kok mau sinetron pangramena kan? Tapi demi cinta Rasulullah, insya Allah bakal menang balasan cinta Nabi. Iyalah, jangan sekedar I love you, tapi harus you love me. Hasilnya, yap milu. Mimilu baik. Insya Allah kayak mimilu di pengkir Nabi, amin. Ya Allah ya Rabban. Hijrah Rasulullah dari Mekah menuju Madinah bersama para sahabat muhajirin, lalu disambut oleh sahabat Ansar di Madinah. Dan 2 sahabat inilah yang dijamin oleh Allah menjadi tetangganya Rasulullah di surganya Allah. Ansar dan muhajirin. Alhamdulillah. Urang aya di tukangan muhajirin ke aya sarata kumah ayeuna hijrah urang ge.
pindah Asep di Cidahu ke Cikampek, ulah Cikampek geus padet. Pindah naon atuh urang, pindah amal tina goreng jadi had. Nuka hiji hijrah urang naon Asep, nuka hiji minal kasli ila juhdi tina kedul ibadah jadi rajin. Ayo buktikeun ayeuna hijrah. Ulah diperingati, urang teh milu hijrah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hasil hijriah. Masya Allah adan can berkumandang, orang geus boga wudu, geus nyongslo di masjid niat iktikaf nungguan adzan. Ini hasil hijrah. Hebat. Ya mah hijriah nu kagebiar, masjid kosong deui, kosong. Kok mau subuh. Landelkeun aki-aki bae ngahudangkeun. Lain ulah ku aki-aki lain. Karunya geus sepuh, katiisan subuh bisi bengek. Kok mau waos teu seep, tinggal gugusi. Pan pangaruh karena kiroat, karena lagu, karena makhraj. Adan singa ngagerung nyeri huntu. Halo. Molor mungkin mebes wae. As-sholatu khairun minan nahaun. Itu minan nahaun. Mimiti ngahudangkeun masih ana ngadengekeun festival aki-aki. Lemur belah ditu kadenge ngahudangkeun subuh astagfirullah. Lungse nu hudang gelen ngerejet lain. Les. Temalan lemur belah ditu eling umat. Nu areling. Frustasi nu datang tunggu nama eta aki-aki tunduh kene sare di paimaran atuh teh salat subuh da manehna hudang jam 11. Lemur belah ditu Rabbana ya Rabbana. Aduh lungse. Lemur belah ditu mangga ka para wargi di palih kulon wetan kaler kidul gugah gerak kacarai sakedap deui subuh ari geus dicarai marek sarare deui ge heug bae. Aki-aki nepikeun batur geus udang titah sare nya sarare deui. Tunggu nama subuh di masjid opatan subuh aki-aki kokol bedung pasaran itu 4 sekawan. Makanya di lemur teh kudu aya pasantren, kudu aya santri supaya hirup syiarna ibadah. Benar? Kudu aya santri hirup syiarna ibadah. Ya Allah ya Rabbana. Tadi mah apa aparat mah eureun loba gantina tapi khotib imam susah neangan ganti. Lamun di lemur urang ya kiai hiji-hiji nariweuh. Contor jumaah lieur neangan ganti. Sing haruleng di jero masjid. Jadi moal jumaah teh euy. Atuh jadi ih. Ya can mulai kiai na can datang. Ka mane atuh emang aing ngasuh. Riweuh teu puguh di jero masjid. Untung RT datang ke peimbaran. Sugan teh RT rek imaman malah pengumuman. Umargi kiai nuju tedamang mencret berat. Maka kapaksa Jumat dinten ieu sementara diliburkeun. RT goblok. Jumaah libur. Jamaah berontak teu bisa teh Jumaah teruskeun. Lamun eueuh nu Jumaah di ieu lemur, maka nu bakal disiksa di akhirat pemimpin ieu lemur. Saya pemimpinna RT. RT muriang digitukeun. Hah? Jadi malik aing. Pan teu bisa khutbahna baca teh baca. Kira aku teu bisa maca. Nyai maca mah bisa. Geus maju. Ridho daripada pre. Ari RT pede wae deh. Disangka ku RT buku khutbah dina mimbar huruf Latin bahasa Sunda. Ternyata eta buku khutbah kiai tinggalin hiji-hijina hurufna Arab gundul deh. RT pede wae. Geus ditaikeun khutbah, Bilal meroki turun deui, RT naik buka buku, pas dibuka bray, gebeg. Da teu bisa maca Arab. Urah korehna mimbar eueuh deui buku eta hiji-hijina kiai tinggalin.
Ai jamaah mah husnudon we alus sangka cek jamaah. Teu sangka RT urang. Memeh diceramahkeun di mutolaah heula. Mutolaah. Ku teu bisa maca. RT mikir di hareup. Wes mulai kesang badag kesang lemut ngucur RT. Muriang teu pararuguh. Cek RT lompat ngadadak pasti aing dikepung di tengah-tengah. Cicing wae piraku aing lila-lila yang ngahuleng. Untung RT-na sering hadir Jumaah sok ngadenge kiai nu khutbah bahasa Sunda. Cek RT lah nu penting aing salamet. Ngogoak RT di hareup. Hadirin sidang Jumaah anu mulia. Cek nu hadir RT aing. Dibanggakeun. Hadirin sidang Jumaah anu mulia. Nah nu hadir kabeh nyararaho. Kana naon-naon nu bakal dijelaskeun ku kuring ayeuna. Atuh nu hadir kabeh reuwas. Atuh rek nyaho ti mana? RT ngomong nage kakarak. Jadi gandeng di jero masjid. Sing garwa kabeh teu nyaho teh. Pan sia ngomong nage kakarak. RT ngaguak deui di hareup. Hadirin sidang Jumaah anu mulia. Percuma ieu khutbah diteruskeun. Sabab jelas kabeh teu nyararaho. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumaah bubar. RT digarotong ke rumah sakit. Pada ngaleyak di paimaran. Untung nage 5 tinggalin eta. Aduh, untung teh asup TV. Aduh asup TV bahaya tangerakeun eta. Kira kok ya imam dileyak segala rupa. Mantak santri siap jadi pengganti khotib. Amin. Itu kudu disiapkeun ti ayeuna we perjuangan berkesinambungan, berkelanjutan. Aya nu neruskeun makana punten ulama urang nu arai kasepuhan doakeun si paranjang yuswana. Maaf maotna wafatna hiji ulama moal jadi maotna 1000 jelema bodoh moal jadi musibah, tapi wafatna hiji ulama bakal jadi musibah. 1000 jelema bodoh maot moal jadi musibah, tapi hiji ulama wafat bakal jadi musibah. Allah moal ngangkat ilmu fikih, tapi ulama-ulama ahli fikih anu diwafatkeun ku Allah. Allah moal ngalingitkeun ilmu tauhid, tapi ulama-ulama ahli tauhid anu diwafatkeun ku Allah. Allah moal ngalingitkeun ilmu tajwid Al-Qur'an, makharijul huruf moal, tapi ulama-ulama ahli Qur'an, ahli tajwid, ahli makhraj eta anu diwafatkeun ku Allah. Udah regenerasina ya ulama. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Yuk orang hijrah ti ayeuna tina kedul ibadah jadi rajin ibadah. Nu kadua hijrah urang naon Asep minal jahli ilal ilmi, tina bodoh jadi boga ilmu, rajin pengajian, rutinan minggunan pinuhan tu para ulama kiai guru urang geus aya ngantosan. Urang moal ngabas ibu-ibu da ibu-ibu mah pangrajinna. Teu kudu dititah di mana-mana pengajian paling rame rutinan minggunan ibu-ibu. Yakin ibu bener tuh bu, yang kacape ibu-ibu mah isuk-isuk pengajian pada imah loba seseueun ditinggalkeun lah seseueunan ngaji heula. Jangan belaan naon pangaji bener teu, jangan belaan pangaji pengajian bener teu, bahkan anu nekat ibu-ibu ka pengajian mah seseueuhan. Rek nyusuh kiai sugan sama. Ya hebatna ibu-ibu subha. Makanya jangan ejek, jangan hinakan istri-istrimu hebat. Jujur. Sakuma beungharna nu jadi salaki hartana sadunya kumpulkeun rek mayar jasa pamajikan ibu-ibu moal kabayar. Anakna rajin ibadah padu sunat teu katinggalieun haji umroh tiap tahun, tapi di akhirat dicap ku Nabi moal menang syafaah. Cek sahabat Gusti pan eta rajin ibadahna, rajin ibadahna atuh teu kengeng syafaah ti Gusti naon margina, sabab eta jelema keur hirupna rajin ibadah tapi rajin nganyerikeun hate indungna. Sehingga maot atuh menang ridho tinu jadi indung jeung bapana. Engengkeun sok ibadah rajin nganyerikeun hate indung bapa. Ini geus zaman era goblogisasi ayeuna. Zaman era penggoblogan masa kini. Loba kolot nyeri hate ku anak ayeuna teh. Bener teh?
akhlak bahasa geus eueuh sopan santun ka indung bapa. Beda jeung baheula didikan agama kuat ti leuletik ngahasilkeun budakna akhlakna hebat. Mun dititah ku indung nyai ka dieu pangweskeun cabe tomat ka warung marek nyambel indit teu loba tatanya budak balanya ka warung. Yang ka dieu pameulikeun bako daun kaung pahpir abah rek ngaroko baheula mah bako daun kaung indit budak ka warung teu loba tatanya. Sok nita budak ayeuna mantak nyeri hate. Yang pameulikeun rokok Samsu buruk bapa rek ngaroko malah ngagerung-gerung motor hareupeun bapana. Gandeng klol muli rokok ngolotot ka bapana jauh ting pah balanjana warungna jauh nitah nu sejenna pak soalna ujog rek ulin ieu barudak geus nungguan di jalan maleos bapana molotot ceuk bapana nyaho ge meureun cekek ti orok ieu budak loba kolot nyeri hate kuan baheula budak rek asup ke jero imah lawang panto indung bapa keur ngarobrol calik bebeja tiga jauhan mah pak calikna geser salit abdi bade ngalangkung bisi kadupak nikmat hate indung ningali akhlak mulia barudak ayeuna kitu teh anak urang rasakeun Gusti Allah gara-gara diantep bodoh dina agama tah kitu kenyataan anak budak teu ngaji ge jongjon bae bener aya nyalakeun budak aya sia ayeuna mah eueuh nu kitu indungna jajalareun pura-pura teu neuleuh tah budak diseret indung mereka nyungsem bapana ngajepat di tengah imah dilengkahan syak gua jeleng ngalengkah kagok nincak beuheung bapana mending ngit anak juig sugan eta terus nincak beuheung bapana le mentah hampura molotot ka bapana bokap sih bokap sia nyatu jeung teri bijil teu biwir jadi bokap asa teu nyambung datang indungna ih nyokap datang nini nyokep terajal akina ho nyakop loba kolot nyeri hate ku anak hayang boga budak soleh hayang indung bapana kudu soleh ti heula dengekeun kolot budak mah ibarat kacang ai kacang kumaha tuturus nangtung kacang milu nangtung tuturus dengdek kacangna dengdek tuturus nanguyupuk kacangna ngalayah budak kos kacang tuturusan kusaha ku bapana sabab bapa nu boga tuturus budak ibarat kat tuturus bapak kebon kacang indungna jadi kabagian tugas kabeh tugas bapak ngalelempeng tuturus tugas ibu ngoredan kebon kacang ulah barala teuing uun sok loba oray genep bulan sakali kored kunaon baheula budak narurut saroleh da indung bapa na mampu jadi contoh lamun indung bapa mampu jadi contoh maka eta indung bapa boga wibawa lamun indung bapa boga wibawa pasti bakal diturut ku anak-anakna kunaon ayeuna loba anak teu nurut ka indung bapa na teu mampu jadi contoh alus pikeun anak lamun teu mampu jadi contoh alus pikeun anak maka leungit wibawa indung bapa wajar loba anak ngalawan inten nitah hungkul kolot ayeuna maka anaknya baheula mah lain bapana nitah salat magrib jang magrib kedeung deui mana samping kamar pak canak bajuna nu rapih ieu pak kopiahna ieu pak ulah wudu di masjid di dieu bapak yang ningali wuduna bisi salah belajar teh wudu di pengajian belajar pak geuning alus ieu bener ayo siap bapak geus make samping make koko make sorban ayo jeung bapak ka masjid eta tuturus ngaranna lain nitah hungkul bapana milu unit ka masjid ayeuna mah lain geus magrib itu baru ngabring ka masjid bapak hareupeun TV bagi mulai rag-rag wibawa anakna mulai ngalawan bapak ge tara salat nya ih amit-amit baheula indung ditah ngaji ka anaknya ka Al-Qur'an nyai ngaos pere mah dipakiai pere di imah teh pere mana mau kena ieu mah amparkeun sajadah urang sholat berjamaah maghrib ya di tengah imah Quran siapkan beres sholat maghrib hitung ngapalkeun nyai bisi poho tajud jeung makhrajna kumaha di Bandungan urang ngaji Quran nepi ka isya jeung emak hebat ibu gitu sae ka putra kitu ibu kitu teu eta masalahna geuning kanyahoan kananya akan alus nyaho sae kitu henteu ieu manitah ngaji ka anak indungna nyekel remote budak manitah ngaji indung nama nongton TV bapak nanya gitu deui karena berjamaah teu beuki bener pak
Undi samper pangajian alasan nyeri sampean teu cara aya hiburan jauh ge kukurusukan komo lamun aya wayang jauh-jauh ge di teang masjid musola coreng cang tiluan ge ejeng tihang berarti duaan untungnya tihang hiji tak wayang nak di dia menenyen masjid bejaan panitiana ayeuna nyen masjid kudu paloba-loba nyen tihang di jero emang katingalin napi lu wae. Subhanallah. Bu, Pak, mudah-mudahan orang si mampu jadi jalma soleh. Anak orang bisa menteladani kasolehan orang. Amin. Sawab tanggung jawab orang. Leres dah. Leres dah. Ayo hijrah tina bodoh jadi boga el. Bodoh jadi boga el. Nuga tilu naon hijrah na orang asep. Ayo non ya. Hah? Ayo non. Pan? Oh. Kan. Nuka tilu hijrah urang nyaeta minal bakhli ila sakhi tina pelit jadi berehan yuk hijrah. Tadi yatim nu santuni sabaraha puluh? 117. Insyaallah sa urangna duka sabaraha insyaallah tahun payun engke sabaraha. Harus lebih meningkat insya Allah. Ulahnya jang sodakoh komo ka yatim ngabungakeun budak yatim di bulan Muharram. Ana wa kafilul yatim fil jannah. Saur Rasulullah wa asyara bis sababah wal wusta. Saur Nabi kaula jeung jelema nu sok mere ka yatim ngabungakeun budak yatim maka di surga bakal jadi tatangga. Rasul ngaisyaratkeun telunjuknya dengan jari tengahnya. Berarti saking deuketna ieu jelema nu berehan ka yatim sareng Kangjeng Nabi engke di surga. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Jangan ulah ngerasa hariwang harta disodakohkeun ngadadak jadi sangsara moal leungit harta disodakohkeun justru bakal ditambah. Rasul moal gabohong. Saur Rasulullah mana qasamalun min sodakotin bal yazdad 3 kali Rasul mengulang harta yang kau sodakohkan di jalan Allah itu harta bukan hilang justru ditambah ku Allah. Mudah-mudahan ku sodakoh orang kamuliakeun yatim cita-cita doa orang anu can diijabah sing buru diijabah. Saur Kangjeng Nabi man arada ay yaqdiya hajatahu falyuqaddim hadiyataha. Sisa jelema nu hayang dihasilkeun hajatna, hayang dihasilkeun pamaksudanana, maka kudu ti heula ngaluarkeun sedekahna. Eupan sedekah teh. Doa hayang diijabah eupanan ku sedekah. Nagih nama unggal poe ka Allahan warjukni eta teh sarua jeung ngagesikeun ATM eta teh. Tapi kunaon beres salat beres warjuk nih hese wae duit eta jelema teh sadar saldona geus limit. Nabung ka bank 1 juta geus 3 poe dicokoti ke 1 juta ka 4 poe ka bank deui ka ATM nyokot 300 teu bijil-bijil cek satpam salah pinna menan Kang geus bener nyokot sabaraha 300 geuning teu bijil nyapu teu ngarti nabung geus 4 poe sabaraha 1 juta. Cuman ingat pernah dicokot, pernah ira kamari sabaraha 1 juta. Pernah dieusian deui encan. Cet satpam sia nu goblok. Geus limit digesek-gesek bejat kartu ATM. Ayeuna teh loba nu kitu jelema teh salat warjukni ngagesekeun ATM. Jumaah tah memeh salat aya kotak jariah pura-pura molor tek. Bari meletet sabelah geuning nalingakeun liwat. Kotak jariah liwat salamet. Darwe sholat warjukni cek malaikat mal didenge tebuka tabungan sih mah yo diajar bari saeutik oge kotak jariah liwat di masjid keur jumaah lalaki kodok kantong asupkeun 100.000 liwat eta kotak jariah der sholat warjukni teu izin nagih ka Allah saeutikna urang geus boga tabungan komo ditambah ka yatim tatangga eta teh deposito eta teh di mana orang nagih ke Allah moal izin saeutikna oge urang geus boga tabung. Ayo belajar insya ayo hijrah tina pelit jadi bere pan geus loba jelema pelit tertumbul karuksakan leres teu geus matengana tong aneh lah musibah teureun Indonesia kan geus loba nu ngondang sanu ngondangna ya perilaku manusia keneh dhaharul fasad fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liudhiqahum ba'dal ladzi amilu la'allahum yarji'un wallahu a'lam bimuradi. Manusia keneh kalakuan anu ngondang ya musibah ngan di mana geus datang musibah kabeh kabage
Kebagian. Pan pernah dikomentar ku Mang Haji Roma Iraha. Irama. Eta favorit kuring eta baheula. Kuring keur dikobong kuring baheula. Lamun tetangga lembur aya layar tancap baheula di sawah. Misbar. Lain misbah. Misbah mah ya Ustad Misbah mana jelema. CS aing eta. Misbah aya. Mana Misbah? Misbah teh singkatan kumis bekah. Lain Ustad Misbah aya. CS ke di Sukabumi baheula nyeuna di Wardoy kuring di Ciberem baheula. Kuring tahun 87 baheula. Alhamdulillah di Aang almarhum. Allahumma yarham. Oh, Pak. Hadirin hadirat rahimakumullah. Baheula aya layar tancap. Santri Badung baheula sabadung-badungna santri tapi tetap kau guru menurut. Ya anak ajengan. Mang, filmnya. Duka, ayo Mang. Terus yang nonton AA. Apa bisa ngamuk ujung amang. Cek kuring. Hitung-hitung ngawal anak guru. Oh, siap. Ongko aing beuki. Harudum samping dua anjing anak guru nagalengan. Film baheula pan teh jauh. Dono, Adven Bangun, Beri Prima, terus Nyi Roro Kidul, Soneta, Satria bergitar baheula eta. Eta favorit ku Oma Irama baheula. Jeng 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 jeng. Cicing kada dengekeun kana eta baheula. Eta musik ngadatangkeun Oma eta. Jeng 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 jeng. Jadi Nyi Roro Kidul eta. Salah kaset, salah muter eta. Oma aduh. Jeng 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 jeng. Bijil kuda. Oma naik kuda. Tonggong gitar. Terutak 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 terutak. Jeng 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 jeng. Terutak terutak. Suara naon eta? Aing. Tega kain nyebut kuda. Yo dengekeun aing penting di Sagaranten di Curug Gembar nyaritakeun eta. Sora naon Bu eta? Haja Sepu Barok niru sora kuda mending ngeunah kana hate. Aya di dieu sora naon? Kuda. Dendam ibu-ibu kan. Oma jeng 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 jeng. Terutak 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 terutak. Ayo saya nyebut kuda deui. Oma keur lumpat tak kuda ditembak ku penjahat. Keuna kana sukuna getihan, diusap ku Oma. Astagfirullahaladzim. Oma katembak istighfar wa. Astagfirullahaladzim. Sungguh kau terlalu. Perbuatan jahat pasti ada balasannya. Aku yakin. Assalamualaikum. Oma maka penjahat ya assalamualaikum wae. Soleh. Lumpat di Oma, terutak, terutak, terutak. Ayah awewe nyebrang. Oma eureun. Kau kah itu Rika? Tak awewe ngajawab, Mimin. Oh Mimin. Ternyata aku salah Mimin. Terima kasih Mimin. Assalamualaikum. Wes Oma. Jamaah datang ke Oma. Assalamualaikum Bang Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Haji sehat? Alhamdulillah. Indonesia banyak musibah Bang Haji. Astagfirullahaladzim. Gara-gara siapa Bang Haji? Baik kita simak syair berikut ini. Oh malah mereka kejadian anak-anak pasti nyen syair. Nyindir. Termasuk loba musibah. Oma nyen lagu. Jeng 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 jeng. Gara-gara siapa Bang Haji ini musibah banyak terjadi di Indonesia. Dijawab ku Bang Haji. Itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya. Loba jelema geus poho ka Gusti Allah. Itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa. Loba pemimpin sarakah geus teu mikirkeun rakyatna deui.
di zaman sekarang. Eta ciri oma. Oma lamun nyanyi ujungna muriang. Gebrek gitu aing eta. Banyak orang Islam yang tak sembahyang. Betul. Ente tahlilan, ngaharamkeun muludan, ngaharamkeun rajaban, berjamaah oge ngan kurduaan. Lamun geus nginjem duit, etek jadi kadinya eta lagu. Ka tukang kiredit atawa ka rentenir nginjemna 1 juta ngembalikan 2 juta pajarkeun mah ngomongna nulungan padahal mah nyiksa. Riba haram. Cicing aya nu kasih Bang Emok ya, Bang Emok beda ya, Bang Emok beda ya, beda kiceupna rada beda ya. Hayo sia beuki nu kitu, hayo sia. Sanu ngonang musibah cek haji tanah lagu hiji loba jelema geus poho ka Gusti Allah. Mana jelema poho ka Allah sombong ka Allah. Ngangkat besi 50 kilo barbel diangkat ku leungeunna kuateun, ngangkat beas 2 karung dipanggul kuateun, tapi loba jelema ayeuna teu kuat ngangkatkeun leungeun, teu kudu mah besi 50 kilo, beas 2 karung teu kudu. Ngan ukur mau kalimat Allahu Akbar, lohor 4, asar 4, maghrib 3, isya 4, subuh 2. Loba jelema geus teu karuateun. Nu ngondang musibah. 2 lo pemimpin sarakah tadi teh nu nabeh nu ngampar nu sebeh gitu bantuan listrik neon tai kuda di kadutan rakyat leutik kelaparan teh naon-naon nu penting beuteung bapak beuteung ibu dilaluhur ngagerendutan sara sadaya cenah ngondang musibah loba jelema geus ngahina kana amaliyah para ulama saleh. Tahlil diharamkan, mulut diharamkan, rajab diharamkan. Lamun teu beuki cicing ulah kang ngaharamkeun. Tolong mampu saling menjaga perbedaan, kedepankan silaturahmi. Betul. Teresep cicing, resep silakan, bagus. Teresep cicing, tong ngahina. Ngahina ka Imam Syafi'i anu muludan, anak buah Mang Pi muludan. Astagfirullah. Aya jelema kitu eta. Sampeurkeun koeng. Kades ya. Saya nyebut Mang Pi kasa, ka Imam Syafi'i. Sia teu beuki muludan, ulah ngahina ulamana dibandingkeun jeung sia eueuh naonan maneh. Ya dengekeun Imam Syafi'i anu dihina ku sabieu, maaf, ulama besar termasuk keajaiban dunia. Katalar Al-Qur'an, katalar hadis Rasul lebih dari 500.000 hadis. 1/2 juta hadis apal Imam Syafi'i. Ketika rek belajar Imam Syafi'i, ke mana? Ka Imam Anas bin Malik. Berangkat di Madinah ke Mekah, naik kuda. Perjalanan 18 poe di Madinah Mekah. Imam Syafi'i saperjalananana teu lepas tina tadarus, lamun berang dina tonggong onta mampu ngahatamkeun sakali hatam Quran, peuting na tonggong unta mampu ngahatamkeun sakali hatam Quran. Sampai ke Mekah 18 hari Imam Syafi'i terhitung menghatamkan Quran 38 kali hatam Quran. Orang diberi waktu sabulan 30 poe sabaraha puluh kali hatam Quran. Boro-boros ya. Al-Baqarah gede jeung ke-20 urang sia meakeun kolak jeung kopi. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Sadaqallahul azim. Terus ngopi lah. Inilah ulama besar. Subhanallah. Datang musibah loba jelema geus ngahina nyeun fitnah ka para ulama. Sade nu ngondang musibah loba jelema resep nyeun masjid tapi mungeusian. Memeh boga masjid nepi ka daek papanasan menta sodaqah jariah di jalan. Ai masjid ketijieun eta nu menta sodaqah jariah di jalan eueuh ka masjid-masjid. Resep nyieun mungeusi. Sade nu ngondang musibah loba jelema geus ngasupkeun barang-barang haram kana jero beuteungna riba. Yuk, urang tobatan ti ayeuna hijrah. Bisi daging getih anu dicetak tina kadaran haram hasil haram maot teu kaburu tobat di akhirat bakal diganti ku seuneun neraka. Sakitu bidalap cekap, mudah-mudahan ada manfaatna. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.